Itu Cipitri dek kamana? Cipitri dek kamana? Dek ka warung Cah Haji. Di tempat-tempat ngan make tempel koyo weh. Kunaon? Lieur mikiran hutang, da eta loba hutang. Astagfirullah. Ini julid pisan eta omonganna. Teu mikir gitu omonganna bisa nyieun urang nyeri hate. Yang geus satunya Cah Haji, abi bade ka warung heula. Hai Nis, teh ka mana? Iya, dek pasar Minggu Cah Haji. Ih, eta banget, meni sepak pisan, ketingali taradangdan pisan. Ah, nya kitu we Cah Haji, da abi mah sibuk. Sibuk ngurus imah, salaki, jeung anak. Ya aku sibuk meni teu kabeuli lipstik acan. Tempo atuh Nis, eta biwir mi kadontel, jiga nu katirisan. Nya atos atuh Cah Haji. Tos di mana Nur? Tos di Maijah Cah Haji, tos nagih duit tabungan. Uluh, katun Maijah oge, meni menor kitu. Di warung ke, maneh mah make wadak di kandel. Biwir beureung purahay kitu. Jika biduan organ tunggal wae. Ih, awas Nur, ulah menor-menor teuing. Kayak bisi kapincut salaki tetangga. Kunaon maneh Nis? Beungeut meni sedih kitu. Tadi abi panggil Cah Haji disebutkeun teu mampu meuli lipstik acan. Gara-gara abi ketepek kucel jeung teu dangdan. Sarua Nis, urang oge tadi disebutkeun ku Cah Haji gara-gara urang make tempel koyo disebutkeun, "Maneh ceuk lieur mikiran hutang." Meureun we cenah da euceung mah gede hutang. Meni sararius kitu keur bahas naon? Urang Nur tadi panggil jeung Cah Haji gara-gara make tempel koyo urang disebutkeun lieur mikiran hutang. Da eta cenah urang mah gede hutang. Sarua urang ge disebutkeun menor, disebutkeun ciga biduan organ tunggal. Harusna dikumahakeun nya Cah Haji, meresahkan pisan. Urang karungan we yuk. Hayu. Begitu mah teu bisa diantepkeun. Hayu atuh. Hayu. Urang tangan karungan. Aya. Hiji, dua, tilu. Gimana ieu?